Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdalihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Subhanallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Pengatur waktu ada acara kuring di hormat wabil khusus sahibul bait kersana sahabat Bapak Dadi sinareng Ibu Ibu Yayan anu janten wasilah sing bisa hadir hakikat izin Allah dina raraga syukuran walimatul khitan putrana nyaeta Muhammad Rizki Nur Akbar Priyadi yang ngaran CRT diusi syukuranana ku pangajian diisi acarana ku pangaosan pengajian pangaosan ieu kalimat unik bermakna hebat. Pengajian teh pangajian, pangaosan teh pangaos harga. Berarti ia kegiatan teh boga harga di hadapan Allah. Kunaon Kang Dadi ngayakeun syukuran ku pangajian sabab Kang Dadi punya cita-cita anu kacida mulyana ieu rezeki supaya jadi jalma anu berharga di hadapan Allah. Bahkan orang nusuk hadir ke pengajian insya Allah dijamin balik di pengajian bakal jadi jalma anu berharga di hadapan Allah. Atau kalau santri mah tidak lihat tiap menit detik jam poe waktu di pasantren di tempat ngaji, maka yakin hei santri ulah putus asa dina hiji waktu lamun anjeun ti ayeuna istiqomah kaluar ti pasantren anjeun bakal jadi jalma-jalma nu boga harga di hadapan Allah. Siap santri siap? Kemana? Ngaji. Insya Allah. Ulah putus asa jadi santri, guru bangga zamannya jadi santri. Meskipun jadi santri sekarang dipandang di sebelah mata, dihina, diledek. Majarkan budak tegaul cicing di pasantren. Insya Allah lamun urang istiqomah dina hiji waktu urang nu bakal dibutuhkeun di Indonesia ieu. Amin. Saksian ke santri. Dina hiji waktu di Indonesia tinggal jelema bararodo. Mulai salah eta jelema tina kabodohan ibadah. Hayang sholat teh nyohoe leunah, hayang wudu teh nyohoe leunah, hayang ngaji Quran teh nyohoe leunah. Datang ka ulama sepuh geus dalaraya, kiai-kiai sepuh geus dalaraya, maka eta jelema bodoh rek menta ilmu ibadah ka saha dina hiji waktu pasti bakal datang ka santri nu ayeuna nungke bakal jala diulang. Subhanul yaum rijalul khat. Lamun dia kalimat dihartikeun santri hari ini adalah ulama di masa yang akan datang. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Bakal doakeun di hajatan Kang Dadi sing barokah. Ulah mumin we nu disawer aing geus sawer. Nah, Dadi sia ka dieu. Titik tegul keprok dan mau diterek aing mah. Tapi terima kasih atas dukungannya. Awas mumin, ulah balik awas. Ulah saweran bagi bagi naik awas. Kenapa? Enak aing tadi. Mukmin na panggung, ibu-ibu meni kararieu. Giliran aing naik kararungkul, kasinggung aing. Heeh, da mukmin mah jangkung, aing tenek. Mukmin mancung, aing pesek. Mukmin bodas, aing geuneuh. Puas ya, puas. Awas balik teh heula mukmin. Licik saya tanya. Sok balik teh heula wae. Pernah aing sapanggung di Banten. Pagi tiap hari berkat salah. Berkat aing kumanehna dibawa.
mungkin pagawean iya benar. Tapi yang mungkin sih pan beda berkat mau balik jeung kori. Mau balik mau 400, kori 200. Kunaon meh 400 aing 2 tapi balik eta gitu. Awas dari ulah salah. Dendam mungkin dendam melototan ini kali itu. Saya balik di rancang kuning ini. Mana bu, lamun mungkin balik di udahnya rancangnya. Balik dia, ya balik dia bisa. Kudu bareng balik. Seperjuangan. Beda amplop. Bangga, di momen sih banyak umur. Ya Allah, ibu hayang teh boga anak bisa ngaji Quran seperti Ki Mumin. Di pasantren kan teh Bu. Ngalamun siapa? Boga budak bisa ngaji di pasantren teu emang jadi di pos roda sia. Misalnya aja melak lamun jelema gitu. Kenaon ceuk melak lamun, dina naon jadi nasugan. Buahna mudah-mudahan dipupuk ya make meureun, hasilnya barangkali. Ketika perlu tandukan bahwa hasil saya bisa ngaji budak pasantren ke mumun odah ya pengen he aci lain mikir sih pasantren ke makanya ibu bapak bangga masih boga anak cicing di pasantren istiqomah kudu bangga itulah mutiara termahal masih tersimpan budak soleh bakal ngangkat derajat indung bapak dunia di akhirat amin bagja ibu pak lamun ibu bapak sakaratul maut digulung ku anak-anak nu saleh bari di pasantren nikmat diantarkeun ngadep ka Allah diantar ke barudak saleh ku ngaji Quran hayang teh gitu Masya Allah bapak sakaratul maut engkak datang anak anu bungsu balik di pasantren terus wudu nyokot Quran gek diuk dikirim bapak anu keur sakarat Bismillahirrahmanirrahim Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir datang anak nu kadua balik di pasantren terus wudu nyokot Quran dikirim bapak na diuk eta bapak na keur sakarat Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil hakim datang anak anu cikal balik di pasantren terus wudu ngalahun sirah bapak lalu keur sakarat naon nalkinan bapak apa sabar tawakal pasrahkeun ka Allah sing kuat iman tuturkeun kalimat nu dibaca ku abdi la ilaha illallah bapak nuturkeun maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah les bapak maut bagja ninggalkeun dunia diantar ku anak-anak nu saleh hayang kitu teh bisa budak kurang ngaji eta masalah bapak sakarat torojol anak kokoloyongan geus ngoplos rating deng cabut teh kebo jeung bujur teh kok nareta teh sia bapak sakarat malah diseung-seungikeun eta kudu ngabok ku anakna biasa atuh be action terus sakarat action torojol anak anu awewe ngadon ngagandengkeun lain dikir ampunannya iya loba dosa ngagandengkeun sebeteh torojol anak anu lalaki nu cikal riweuh yang heupan bapana sakarat geus sadupa hampura abdi loba dosa geus teu loba pikiran pa nyebut naon bapana sakarat lieur aku but geus Pak bebaskeun we Pak tong loba pikiran keun sawah mah ku abdi imah kebon warung imah kabeh ku abdi bapana teh jadi pae telah merejat bapana kada kaget bapana aing pae geus ngarampok di mana mau teh rugi diantarkeun ku anak-anak nu toleh lain soleh toleh tok lamun soleh sot bagus lamun toleh bangkar walah naudzubillah min sing saleh anak-anak urang alit ya Allah ya Rabbal khusus barangkeun dia putra Kang Dadi Muhammad Rizki Nur Akbar Priyadi mudah-mudahan sing dipanjangkeun umurna sing sehat dan lahir batin
min ghairi masyaqqatin wala ta'abin wala nasabin wala dhairin wala jununin wala fitnatin wala mihnatin innaka ala kulli syai'in qadir. Sing mampu ngangkat derajat itu bapak dunia akhirat. Umumnya para putra putri urang sing saleh salehah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus para alimin ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru urang sadayana sami nafahati di haflah mubarakah anu aya di wongkon kampung Kelapa Condong. Khususna guru-guru urang sadayana alhamdulillah biasa hadir doakeun urang sadayana. Para ulama, para kiai, para asatidz sing diparanjangkeun umurna. Amin. Ditambah-tambah sehat wal afiat, tambah-tambah barokah ilmuna, tambah-tambah milik rizkina, tambah-tambah istrina. Enak ya. Biasa tuh riuhan antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak, ngecedok. Ini kudu riuh tadi ini cara ngaprek amin terjadi kunaon. Iya laki setuju? Setuju. Ibu-ibu setuju? Biasa. Kedua terakhir ulawaka daripada kuring turun ceramah di Cikemen ini. Yang penting para ulama, para kiai, para asatidz panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rezekina, dipaparinan turunan anu saleh terus salihah, anu mampu meneruskan perjuangan anak. Amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri khusus Kesana Palura bersama kusim kuring kita hormat doakeun sing jadi pemimpin anu amanah. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadza Allah wa iyyakum ajmain. Tibayun pakluhun kalbu kejembaran manah puji menjadi panghias hati urang pintonkeun kana maha suci. Puja menjadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa. Bareng disuancil mustari tinggal mangsa rugina. Takdir teu geus dipungkir kadar teu geus disinggar. Jauh-jauh dijugjug agang di teang leut ngeuing gaban dalet ngebat-ngebat nyatang pindang. Ngari ngumpul bokok karonyok jeung ibu-ibu nu ngararontok beda renok keur mereka androk. Lan beuring pesan-pesan ka awewe nu ngararontok lah sok nekat-nekat mabage calana pondok. Terus katiling ngagenok sikil batok kana cuur jelek rek kana cangkeng ada kincok. Yang bisa asep mubarok sok aya ngarontok. Ai kerja marapi alhamdulillah. Yakin orang Kelapa Condong mah orang ujung genteng mah geus biasa ngarutupan aurat. Ya buktina teu meuni rapi kieu ih. Hebat tuh ibu-ibu nyaho kuing keur ngaji. Biasa we di luar pengajian berang-berang ke kamar mah tukang somprak sabelah. Ya mun herang beuneu. Belum mulus satur para kabujur ya najis. Boro-boro bangsa najis ya ngaco. Teu pantes kokong. Dipah itu dengekeun. Omah dengekeun heh meunin titit dengekeun. Mending kieu rapi insya Allah sing istiqomah geun amin. Ngari ngumpul bokok karonyok biaflah mubarakatah saneskeun nyucur ilmu anu ngalapang bisa supaya bisa ngeronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia tiga binti terningati minyak karudina kalbu kalian kamuningan manah anu ikhlas. Galangkah kedua dampal sampai hati masing-masing bumina sejak mupikeun pangaosan tiga binti ke akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah jantan amal ibadah halus saleh. Abdi salat jenderal amat salam kawilujengan. Boga tetap salawat ku Allah dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada duriyah-duriyah dan kepada keluarga, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna. Khusus urang nu hadir di tempat, mudah-mudahan urang sadayana masih kenging syafaatul uzma kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tadi ulama sok tilu kali kayak gitu nah 1, 2, 3, 4 oh hayang ini ngorotot tuh hayang nges mang tadi nges sok 5 menit sekali tuh nah jadi oh ada lebih sok parah hoy. Tapi kemana tadi teh? Tak gitu. Bapak, khitan teh iba. Mungkin mubarak melotokan kayaknya. Manis banyak mau kita. Bahasa tuh. Si hiber kajero karena lagunan si mukmin. Ayo naik dulu ya.
Itu bisa bagian aing itu. Hadirin hadirat rahimakumullah, kakak Allah hidup ceramah di sawer kieu. Payah teh marah rondang teh kieu ya, guru tadi. Soleh tadi hebat. Ayo ngarayu aing ngarep-ngarep. Cicing tong makan cicing sok memprovokasi aing naon teh. Kita teh ibadah kita ase perintahan teh Allah dilungsurkeun ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam terus disampurnakeun bukan jeung Nabi Muhammad. Khitan ibadah ngan eta kategori cek barudak santri kalapa condong. Khitan ibadah kategori ibadah nyeri. Pan kategori ibadah daya tilu cek barudak santri hiji aya ibadah capek, kedua aya ibadah dibarengan ku nikmat, tilu aya ibadah dibarengan ku nyeri. Hiji ibadah dibarengan ku capek naon haji umroh capek. Tanyakeun ka Pak Haji, ka Bu Haji nu geus haji nu geus umroh. Bahkan ayeuna ge tahun ieu aya berangkat dulur urang aya. Aya tetangga urang berangkat sing disehatkeun sing dipanjangkeun umur amin. Urang luncan hayang berangkat hayang. Geus daftar ngancan rek saha nu mau. Atuh pantes teh init-init daftaranna. Daftar. Geunah Asep ngomong mah daftar kan make duit. Aya nu gratis. Lamun ibu bapak rumah sacan boga duit yang ongkos tajang daftar yang bekelna, heulakeun daftar ka Allah. Allah nu gaduh Mekah Madinah. Maaf, nu gaduh Mekah Madinah Allah. Sanes jalmi beunghar, buktina teh salit jalmi beunghar teu nasib. Tabungan jutaan di mana-mana, sawah lega hektaran diajak ke Mekah ke bae maot ngajemput manten. Leres? Tapi teu seutik kajadian jalma lieu keueuh ragap teu aya dahar isuk teu sore cek paribasana sangsara dipandang ku masyarakat ku tetangga, tapi lamun datang nasib ya Allah saha bisa ngahalangan nasib Allah. Wala radda lima qadaika. Moal aya saurang oge nu mampu ngahalangan kana ketentuan ti Allah. Cek Allah kudu nasib haji umroh saha bisa ngahalangan. Di mana bae jalan rezeki ku Allah digampangkeun. Leres teu? Leres teu? Ulah putus asa tina rahmatna Gusti nu gaduh Mekah Madinah teh saha? Tetangga simkuring di Purwakarta suami istri 2016 geus jadi haji ayeuna padahal ningali tauhid syariat ekonomina masyaallah imah lewat tina bilik tapi bisa berangkat ibadah haji duaan jeung istrina kuring milu bangga Kang alhamdulillah bisa berangkat haji nya Kang haji ngajual sawah teu boga ngajual kebon teu boga atuh syariat di mana ongkos duaan alhamdulillah Kang haji wasilah nama boga anak awewe hiji-hijina dikawin ku aki-aki dengekeun heula can beres dikawin ku aki-aki si horeng aki-akina bos limbah jutawan aki-akina diberangkatkeun ka indung bapana jadi haji ayeuna sababiahna eta tapi hakikat nasib ti Gusti teu apal sadayana. Leres teh hayang ka ditu hayang pikeun budak aki-aki ya ieu mumpung loba ieu ka Mekah teu anak keceruk sak mending bikin ka santri siap santri agehan hiji santri hayang dawet ngaji heula lu bener siap. Tapi santri ayeuna teh kitu pasti laku paribasa al-kalam hobar bukta da. Ngaji cantimu usnya ngada. Ulah kitu santri ngaji bener. Ame jadi ame hasil ulama amin. Ya Allah ya Rabbal nasib dari Allah anu mahal maka nasib turun nasib di Allah. Ibu bapak sadayana nu biasa urang tiap tahun nganterkeun we nganterkeun insyaallah kema urang nu dianterkeun ka mana nang amin wae teh heula atuh mah ka makam nasib urang tahun hareup nu bisa haji umroh amin. Kang dadi hayang ka ditu hayang encan ka Mekah ka Madinah dadi encan sing nasib amin sing gampangkeun jalan rezekina amin. Ya Allah ya Rabbal gerak ti ayeuna diajar gerak muntang ka Allah curhat ka Allah barang penta ka Allah sabab Allah resep di penta ku urang Allah can pernah bosen di pentaan ku urang kan urang masih gana ya masih gana Mang Dadi karena hana pensorkannya kalau bisa tanya kurang masih gana dia mah kayanya
sehingga nu teu butuh ku Allah. Butuh teu ku Allah. Lamun bener rumah sabutuh ku Allah tiap beres salat sabaraha menit kurang barang peta ka Allah ngadua. Jawab. Boro-boro menta sorangan dipangmentakeun ku imam di masjid meuli hese neangan peserta amin. Sok jujur di masjid ayo. Lalaki jawab bener teh. Imam karak assalamualaikum kakatuhu makmum kencang geus leuwih. Imam kakenca assalamualaikum katuhu luncat. Imam nusak beungeut ngalieu ka tukang awe salam astagfirullah tinggal tiluan. Tombol gedung pasaran. Dijajakeun ku barudak. Butuh ku Allah. Lamun bener hirup butuh ku Allah sing rajin barang peta ka Gusti Allah nu boga bekah Madinah Allah atuh sing rajin barang peta ka bogana. Iraha asep daftarna tiap bakal sholat angkatkeun leungeun aya bener mah hirup rumah sabutuh ku Allah. Ya Allah nasibkeun abdi gampangkeun jalan rezeki abdi sing biasa haji umroh sing biasa ngaroskeun nikmat takbir payeuleun Ka'bah sing biasa ngaroskeun nikmat maca sholawat di payeuleun maqam Rasulullah di Raudhah di Masjid Nabawi margina ku Gusti Rasulullah di bibita man zarani ba'da wafati faqad zarani fi hayati sing sajelema nu ziarah ka kaula sabada kaula wafat maka eta sarua jeung ziarah ka kaula waktu kaula hirup. Berarti orang ke Mekah ke Madinah lain jadi tamu Allah unggul tapi jadi tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perang peta ke Allah, daftar piheula ke Allah. Allah teu bosan dipentan ku urang. Ngan dibalik urang nu sok bosan menta. Wirid mah wirid, amalan-amalan, tiap kiai didatangan dipentan wirid dibaraca mah henteu. Sing saralapna dompet ka wiridan. Nu ngagolewe dina tas aya nunggu antas. Itu dibaca-baca milek tapi kalau cek huruf lagi leungit sekelina butuh rek maca salah maca dah huruf na leungit kudu nama rojak tanah sana rojok kalana jika tuh sing rajin barang penta ka Gusti Allah komo ditambahan mentana tengah peuting bari ceurik tengah peuting hudang ceurik curhat ka Allah osok hudang tengah peuting lalaki maulah ditanya ibu-ibu nu pangrajinna bener gue gak percaya ibu pangrajinna hudang tengah peuting leres bu kamana kacai dicai ngadon res pipis bu jawab res pipis ngisang Masya Allah kanyahoan urang bieu mah tarang ngisang res pipis bobo beuli jaroro pengen kuring ngaliwatan di barauhan seuh sing bener aing ngobrol teh sing bener geura ibu hudang tengah peuting terus ka WC di WC pipis geus pipis tah kitu ngisang biasa teh nah teh anak teuing atuh aing teh anu rukiah aing ceramah geus pipis ngisang tos ngisang calana pake heula astagfirullahaladzim ayo urang deui geus tara ngisang tara make calana ya ami uyuhan salah kita betahi piraku tengah peuting ulat ali deui geus teu bener ibu-ibu diajak ngobrol ieu ya dengeng tih ngisang terus tah make deui geus make calana lempang ka kamar piraku HS di WC geus teu bener ibu-ibu geus teu bener ya semuanya teh Bu udang tengah peuting abdas aparkeun sajadah di kamar salat 2 rakaat mutlak sok salat sunat taubat salat sunat hajat pek curhat ka Allah Gusti gampilkeun jalan rezeki abdi hoyong tiasa nasib haji umroh Gusti nu gaduh Mekah Madinah kamu bari nyurutkeun Cisoca beja ngalebur barang peta bari cirik sok tereh di ija sing nasib sadaya amin sing tiasa ngaroskeun nikmat sujud payunan Ka'bah sing tiasa ngaroskeun nikmat maca sholawat di payunan maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin hayang kitu hayang insyaallah sing dikabul amin ya Allah ya Rabbal. Jadi hiji cek budak santri ibadah kategori capek ibadah haji umroh capek itu asep capek sabab ibadah fisik tawaf ngelilingan Ka'bah capek diseutik jamaah maot
sababnya teh kuat fisik kertoak ngabangking gerak-gerak kalinya katincak seueur nu terjadi seperti itu. Encan yang harapan sa'i sopat marwah 400 meter bulak-balik 7 balik berarti 3 kilo kurang lebih eta jalan kaki. Terus ada tik ngabangking jamaah gerak-gerak fisik tapi sok sanajan capek resikonya nyawa haji umroh aneh teu aya nu kapok. Uih diri itu maka hayang kadar itu deui leres baji. Hayang kadar itu deui baji hayang sing narasib deui amin. Nah sababna aya kanikmatan batin alhamdulillah. Makanya orang dia sing narasi amin. Nu kadua aya kategori ibadah dibarengan ku nikmat. Naon asep ibadah dibarengan ku nikmat? Nikah ibadah ngan eta mah spesial. Nikah mah ibadah nikmat. Mun disebut spesial asep nya karena menyebut spesial sok ingat kana martabak. Aya martabak spesial pakai telur, aya martabak spesial pakai kacang. Jadi nikahnya spesial pakai telur, 2 telur spesial pakai kacang. Jadi nikah mah kategori ibadah nih nikmat sabab cocok jeung kalimatna nikah NIKAH na nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneut nya teh kumaha teh nikmat nikah sok tingali anu pangantenan hayo bagaikan raja dan permaisuri sehari. Masya Allah, lo tadina haram ngadeketan awewe jadi halal, dan geus ijab kabul, geus diwalian aya saksina, bahkan pengantin laki geus nanda tangan surat-suratna di depan wali saksi penghulu. 3 surat eta teh keur nikah teh ditanda tangan, surat kepemilikan, SIM, STNK, BPKB, SIM, surat izin mondok. Nu tadina lalaki ngendong di awewe eta teu meunang jadi halal dan geus jadi pemilikna. Nu kadua STNK surat tanda nurunkeun kolor aya kumplit dirinya. Nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok nah kumplit geus nikah halal. Jadi lamun aya awewe dibawa ku lalaki ngendong ka mana-mana surat-suratan eta teh awewe bahro bahan rocet bodong. Ya Allah ya Rabbana, nikah ibadah nikmat bagaikan raja dan permaisuri. Sok neng geura aing nyaksian kana pernikahan meni digelis-gelis di kaset-kaset disandikan di kursi pelaminan, Masya Allah dihiasi berbagai macam warna bunga, terojol budak santri bawa qosidah nyindiran ka panganten make aya laguna panganten, duhai senangnya penganten baru. Tapi itu bantuan aing duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari, duhai senangnya menjadi pengantin baru. Aya qasidah aya baheula balik qasidah kuring leutik sok lalajo ibu-ibu nu mararangena teh alatna baruleun gede naon teh baheula genjring kitimpling tagoni nya ke zaman jadul baheula nah kalau ge variasi baheula mah ibu-ibu pak brung pak brung pak brung pak brung itu timing-timing nepi ka anggeus hai sok lalajo baheula lagu teh jauh tiadana yadana dan berumpak menyanyi rata di Ica mengecerek rata di Eba berkabarnya dengan Eba gak tercerek na besi lagu itu jauh yadana yang hamawi amis baheula akhirnya lagu barudak diheureuykeun barudak baheula anak kebawa imah jual pamajikan serahkeun eta lagu bebeakan ya kadal haram atuh heuh kadal mahal kumaha deui orai kadut ai si baru ieu lagu dikitu-kitu tah budak bahasa teh ya tadi timpling leungit timpling datang rebana kasidah mulai gaul aya variasi pukulan almanar tasik prakun tung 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 tung
muncrat ya nak lagi terbana datang cerawis hah kok mak gede sekolah tuh dia mak cerawis kayak baru dak latihan di imah alatnya baru leutik enak kok sadaek-daek mereka denge kemana-mana opak cekuring kan ayar opak masa bodoh opak aja belum opak emping cucur kadang enak mendingan heula eta marawis panganten itu nikah mah ibadah nih jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedong-dong balik anak pengantin baru masuk kamar pengen digendong so pengantin awewe rengak-rengik tengah putih digendong pengantin laki di kamar ke dapur gondong pasti ke pengantin mah dicumponan bungkus langsung digabung tapi sok ibu-ibu hayo tah geus sararapuh ibu-ibu hayo udang ke saraki tengah putih kerek bapak udah dan kacai gandong digandong bapak bu digandong wal dibebeutkeun di kamar saraki kolot-kolot terus tujung ke kamar mana digandong ini ku sorangan gila laki kejam rame-rame tuh habis manis sepah dibuang lah itu bapak-bapak sih jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar resmi ciwitan pengantin laki di ciwit tapi gak boleh cek ketihan tengah ke pengantin menanah malah langsung ke di leungeun hayang di ciwit dari manja ciwit di pengantin di mana-mana sok ngaradak maranja ngomong nanti cara radel pengantin ngadadak marondokan letahna pengantin laki ka warung balik talak pengantin awewe anak ayati bahasa Arab lain mah anak ayati maksudnya mah kamana wae sih itu pengantin laki jadi milu cadel ngajawab etel okok masih rokok men etel okok itu pengantin laki onti maksudnya mah naon sih pengantin awewe ngadadak manja balik cadel ya entar atentit pengantin laki pusing bahasa planet mana itu ngerti nah setek tanda tentit ya bujal atel saeutik atel bujal bebeja so kecil anu sepuh ibu hayo budang dan salaki tengah penting bapak udah ya atel bujal panggaroan ke digarobal ku salaki digarobal nanti uhur ngagarona garok tiba katel bujal di laporan aing itu gerok tuh sorangan ulah gitu pak maaf sing karunya ke awewe ulah hianat benar bu jujur saku magagahna bapak beunghar dunia bapak kumpulkeun salam dunia rek mayar jasa pamajikan moal kabayar pak cicing bu cicing tenang kayak gitu lah cicing beda lu aplik na jelema cicing maaf pak ari awewe teh hiji jalma anu paling kacida berani na salam dunia awewe jujur urang mah eleh mana ciri na awewe pemberani hiji awewe pemberani nuka hiji wani awewe yang harapan maut nu paling wani yang harapan maut awewe namun buktinya ngajuru ibu anak 5 berarti 5 kali ibu menghadapi kematian betul leres teh pangkat julu teh bejana juluna maot leres ke anak pertama dihejeunkeun jejaritan dan salaki nanyai sabar nyeri kang nyeri tawa kali itu sirah budak geus nongkrong hajo nyeri kang nyawa tarohanana udin dengan ke bojol orang lahir dendam teh indung ke anak malah budak di pangku kasep bageus sing soe kalau dia budak rek maehan indungna cara ya sugan budak borojol lahir cek indung gara-gara sia rek paeh dia punya sia hebat eta indung laras teh orok borojol oa satahun setengah eta budak indung nangis oa-oaan deui nyirang
cenah nyeri hebat awewe pemberani berani menghadapi kematian. Sedangkan orang lebih depan 2 kilo 3 kilo leres bu tupak gede bapak mah 2 kiloan tarak segede kaleci 3 poe kabebeng beuteung begitu mules eta ngaheujeun di kamar mandi bener beberke beres lebih jeung rasa ceret awewe mah 3 kilo tapi hebat eueuh kakapok geus sataun oke. 2 awewe pemberani bukti nu kadua awewe wani nyiridit wani ngahutang eta cirina awewe pemberani teh wani ngahutang da hampir unggal poe nu nagih nyabri hutang nu panci can lunas senal selok 3 bulanan can seragam mulut nu kamari can beres kambis nyanyuk deui di Karawang mah kitu loba ai di dia putih dia mimitina kok. 3 awewe pemberani wani naon wani nyarekan nudagan nupang wanian ada nyarekan nudagan ibu-ibu muda laki balanja hayang dahar aya sangu wungkul peke nudagang ciken goreng hayam daging ayam nah ciken serata apa 5.000 kan. Nah, kurang nanti seperti kula 5.000 teuing. Tos pas hargana sakitu bumbuna enak ieu mah gurih crispy ieu mah. Laki mah mikir, heulah geun bae 5.000 we daripada aya gula-gula geula hayam. Can lencitna, can mulutna, can ngadudukan buluna, can ngagorengna. Kesal lila. Mending ieu tinggal tinggal dahar. Jadi mang 5.000 lalaki rasional. Mun awewe tawar kan ieu sabaraha 5.000 cok 5.000 mulai naik kalau mahal teuing di situ kan 2.000 tinggal pipik segede kieu tahu 5.000 cek nu dagang 100 awe nu balanja kieu bangkrut aya dagang aya awe kitu di dieu cek nu dagang 4 awe pemberani wani ngahirupan lupai benar ya itu ngahurungkeun kompor astagfirullah kana wae ini kita ingkales ini sok mihuran rencerahkeun enak naon teh aja rek balik bae ieu aja rek balik aduh ieu awas dari 2 doakan supaya namun sehat. Alhamdulillah kami juara dunia akhirat. Awas nih. Jadi sesama. Mungkin saja. Mana? Jauh soalnya bu. Supirnya milu baik. Supirnya akan cekal. Biasa sini kan bapak nggak doanya. Baik kita satu. Hati-hati, nyaman, hati-hati jalan. Doakan sebaranya misuan amin. Mudah-mudahan kita berharap kada dia deui. Tong-tong harap bulan harap kita guys. Ondang deui, beres teh. Balik aja dia kalau kereta ih betah dalam dekat subuh udah betah. Ai ngeunah mah sorangan ngeunah kana hate ge. Sok coba aki-aki arah rompong-rompong. Au lubilah. Kada kabean. Dan doakan cinta baper kami agenda internasional di Malaysia, terus di Iran. Alhamdulillah juara internasional pernah mengibarkan bendera merah putih di tingkat internasional ya. Dan bahkan itu ngeri nak di zaman orang di Indonesia nanti lamun juara internasional olahraga kabeh meni araraki merek hadiah 1 miliar anu merek imah menang medali emas mengibarkan bendera merah putih di bidang olahraga kabeh aparat pejabat tinggi negara mereka hadiah ngejemput di bandara nah mengibarkan merah putih negara Indonesia di tingkat dunia dengan bacaan Al-Quran kadang-kadang suka perhatian terus tuh
cik atuh sing aya pemimpin di Indonesia teh cinta Al-Qur'an bener cinta karena Al-Qur'an supaya berkah di Indonesia ulah loba ting musibah beres doakeun para asatidz para kiai sing berkah dan rezeki amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadanallahu wa iyyakum ajmain. Terus widai bo sebalik deui ibadah nu dibareng kenikmatan nikah. Aya deui nu katilu cek budak santri ibadah dibarengan ku nyeri naon asep disunatan. Nyeri itu asep disunatan nyeri. Naon buktina kapok. Tuh aya deui. Atau lalu disunatan nikmat Mang Dadi katagihan Mang Dadi ingat baru disunatan nikmat disunatan mereka yang disunatan di peak tadi pengajian nanti bahagia bahagia tropil kan berunggul nyeri asep kan nyeri jadi baru dah disunatan pakai action sekalur kan dipoto maaf akhirnya pakai modern beda kayaan yang baheula akhirnya dipakai tes dokter sunat memang budak disunatan disuntik baal nama dibalan jangan lebih rasa nyeri tapi ingat pak ke zaman budak baheula make bengkong make sunat make dokter sunat bengkong suntik baal baheula mah budak yang disunatan rajam tewak buset dibantai budak bener nako bengkong kesian sarang baheula mah bukan budak dikapung. Ayeuna mah ku dokter kadeja suntik balang disintrikan nyeri teh gereser geus beres. Baheula boro-boro kitu. Budak yang disunatan kabur terima ingat kata tangga baheula babaturan. Disunatan kabur terus pakai samping dipanggul ku bapana diacakeun da bapana yang kieu heula yang cicing heulanya bapa rek acai heula nya Pak bageur eta budak teh atuh bapana ka WC beureut anakna lumpat inuna gogoakan bapana budak kabur bapana teh sadar luncat di WC budak-budak anakna poho kana carana samping digulung-gulung bae budak-budak geus beunang ditewak dilahun ku bapana bengkong datang hari bengkong nangis kolot pikun salah modok samping pan bagaimana nyunatan teh isuk-isuk rame bener teh ciri khas di panyaweran imah di hadapan imah asal isuk we suara petasan sing meledak ciri khas oh aya nu nyunatan bari tatangga dararatang santri dararatang kiai dararatang diriung eta budak nu disunatan sallu ala nabi Muhammad ya nabi salam alaika baheula berkah disolawatan dimarhabakeun keur nyunatan baheula diriung eta kiai geus datang semangat cek kiai bah kawitan ieu solawat cek bengkong kawitan kiai bisi kabur deui ieu budak Kiai mimpin ya Nabi salam alaika ai buak bapana nu gogoakan kiai mah husnudon kiai mah cek kiai oh tandanya akana budakna disunatan bapana gogoakan nalila teu ngarti teping geus ucerat-acret ieu budak nu disunatan henteu ceurik malah seuseulian mudah-mudahan bapana kitu bengkong udah aja bengkong rongkong bengkong nyeri eta disunatan tapi ingat nyeri na disunatan bakal jadi saksi urang ngajarankeun sunnah hiji perintah Allah nu pernah disampaikan ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam telah disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad. Nah Nabi Muhammad nyampurnakeun sabab Allah teutus deui nabi teutus deui rasul sababna Nabi Muhammad SAW Nabi Muhammad adalah nabi terakhir adalah rasul terakhir penyempurna sakabeh syariat para nabi para rasul Allah kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam sakabeh syariat para nabi para rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad. Jadi ingat aya peringatan zaman Dadi Mang Dadi geus nyunatan budak si Rizki disunatan
tapi kami akan puluhan juta ratusan juta dikorbankan beres hajat ulah ngomong geus gugur kewajiban budak geus diislamkeun maaf nyunatan anak keur ngawuhkeun hiji syariat Islam tapi ingat tugas jeung kewajiban indung bapak can beres parloba nu kajebak kalau hajat nyuratan anak-anak mereka kami akan duit puluhan juta bahkan hiburan ager-ageran tetanggung eta hajat tilu peting malam kahiji jaipong malam kedua dangdut malam katilu kiai geuning kiai terakhir itu bebersih kiai disarwakeun jeung cleaning service kita sasapu beres we hajat cek tatangga kan beres hajat nyuratan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun aya geus ngomong kitu eta budakna diantep ku bapana teu dididik ku bapana kana agama teu dianteurkeun ka pasantren teu dititipkeun ka kiai dianggap bodoh eta budak maaf mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyuratan anak ulah wakal di akhirat anak bodoh ngagusur indung bapak ka neraka di dunia keneh bakal karasa akibatna kumaha nyeri hate ngajak hareupan tingkah laku barudak zaman ayeuna sabab ayeuna geus loba kabejakeun di mana-mana loba kolot mulai nyeri hate ku anak-anakna leres loba kolot nyeri hate ku akhlak tingkah laku sopan santun geus leungit ayeuna barudak leres teu baheula budak rek kaliwatan indung bapak gedongkoan ma pak punten abdi bade ngalangkung ma bapak geser carikna salib bisi kadupa ku abdi nikmat hate indung hate bapak ningali mulia na eta akhlak budak leres bu jaman ayeuna kitu teh barudak kaliwat indung ngajajalanan diseret pura-pura teu neuleut ka budak mereka nyungsep indung ngarangka bapak ngajepaan di tengah imah diluncatan ku anakna weuh punten wajul ngalengkah kagok mincak beuh bapak mendingin geus mincak beuh bapak nalina tahapura budak kakak molotok ka bapak bokap sih bokap asa teu nyambung aisyah nyatu jeung cuek ngomong jadi bokap terojol indungna ih nyokap datang ningina nyokep terojol akina nyakok seribu bahasa ayeuna loba kolot dari hate ku anak baheula dita budak nyai kali sekat mohon mah pangasekeun cabe tomat ka warung enggal bageuk mah bade nyambel mohon mah berangkat budak ka warung teu loba tatanya jangan bageuk kasep kali sekedap mohon mah pangasekeun bako jeung pahbirna jeung daun kaung na abah rek ngarokok baheula ini budak ka warung sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate leres teu jangan dijak pembelikan rokok satu bapak rek rokok malah ngagulung-gulung motor hari berbapak buru kawarung mau dirokok pak jauh pak di kampus saja deh pak ada kulin soalnya pak nges janji jeung barudak di jalan nges kumpul pak ngaleos bapak na molotot si bapak nanya hobi mah dicekek di orok di budak bapak kalau putus asa jangan depan tingkah laku dijadian makanya ayeuna disebut pantas zaman era goblogisasi sanes global era goblogisasi di zaman era penggoblogan masa kini loba budak goblok enung bapak loba murid goblok ka guru loba kolot nyeri hate ku anak loba guru nyeri hate ku murid bener baheula rek kaliwatan pareup-pareup jeung guru di jalan wani eureun heula begitu guru geus deukeut nyampeurkeun cek ka leungeun guru assalamualaikum pak bade ka mana kade jak ujang bade ka mana bade amun ka pengker pak hati-hati jak mohon pak assalamualaikum guru can leumpang urang can wani ngalengkah begitu guru leumpang karek wani ngalengkah aya murid itu ka guru ayeuna akhlak geus teu aya leres teu murid anu soleh hebat balik sekolah bawa motor guruna leumpang teu boga motor eureun kudu mah deket guruna pak bade ui hayang dijajabkeun ku abdi hebat eta murid ieu mah lain disalib guruna pak ieu ya tapi kami hong banget guru kasemprot bujur motor bahkan aya wani murid ada mengancam guru awas siapa mun teu lulus dibebugan balik kadang deh guru sieun digitukeun balik deh ka sakola kumpul jeung kepala sekolah geus luluskeun budak eta hiji luluskeun jeung kepala sekolah urang itu ih ngancam kuring rek kadukugan jeung kepala sekolah cari selamat saja sudah lulus ya ada aya tulisan secara terpaksa daripada bapak belur guru dibebugan tinggal ieu akhlak
berarti can beres ya tugas Kang Dadi sabada hajat nyulatan can Kang Dadi mas kene loba PR non PR na pan Kang Dadi teh kayak kikian teh hayang boga anak soleh leres teh ibu bapak sadayana hayang kali urang kali soleh hayang sakalian liwat mimbar ieu urang gambarkeun hayang boga budak soleh teh kumaha carana asep hiji lamun hayang boga budak soleh syarat anu kahiji indung bapana kudu soleh ti heula kudu soleh ti heula nah indung bapana make kudu soleh ti heula ame indung bapa boga wibawa hadeupeun anak ame indung bapa diturut ku anak sabab indung bapana lain pinter ditahunggul tapi pinter nyontoan kitu kunaon bapak kolot baheula geuning nitah ka anak diturut sabab indung bapak baheula mah mampu jadi contoh bapana nitah ka anak kajang magrib ka masjid hayo salat bapana geus pake samping pake kopiah pake baju rapi jeung bapak hayu indit berangkat hebat bapak kitu ka anak nyai ngaos pre mah di pak kiai pre di imah da pre siapkeun Quran jeung mukena di mana mah di tengah imah bade naon mah berjamaah magrib jeung mah di dieu bageun geulis beres salat magrib urang ngaji Quran itu hafalkeun nyai bisi poho tajur makhrajna di Bandungan kumaha nepi ka Isya sae ibu ka putra kitu ibu kitu teu eta masalahna karena alusnya dipigawe henteu ya malain pandita ka budak pinter kalau ayeuna mah salat ka masjid ayo bapana teh ini mulai anak ngalawan bapana tara ka masjid ya indung ditah ka anak nyai ngaos tapi lainnya ka Quran ge ka remote tungguan si Marcel si Suci kabudak wanita ngaji indung nama nonton TV bapak nanya gitu deui karena berjamaah teu beuki benar di samper pengajian alasan nyeri sampean teh cara aya hiburan jauh ge kuburusukan benar Komo lamun aya wayang jauh-jauh ge di teang masjid musola corengcang tiluan ge jeung tihang berarti duaan tentu ada tihang hiji Asep di Kelapa Condong mah penuh masjid alhamdulillah keur tarawehna keur Ramadan kamari beunna tarawehna minggu kahiji penuh sarua jeung Karawang taraweh Ramadan kamari alhamdulillah bahkan Ramadan teu kabagian tepat mereka gampang di jalan kabeh teu kabagian ketika imam teu kabagian tepat kalau berdua nago cek imam aing di mana imam kada rakaat ieu masjid balon kahiji minggu kahiji Ramadan taraweh masih full sabab minggu kahiji Ramadan masuk kategori open turnamen begitu nincak minggu kedua mulai babak penyisihan dua jajar mulai ngalih mulai dilebihkan juri kita dalam minggu katilu perempat final tinggal 4 jajar minggu terakhir Ramadan final 4-an imam kokol gedung pasaran ya kan baru pararinah tarawehna akhir Ramadan acara lauk tarawehna nu ka Jogja anu ka Matahari kapan jauh-jauh nak taraweh di Matahari dengan baju lebaran depan begetnya ibu-ibu taraweh pindah di masjid Kadapur imam taraweh mixer mungkin ada bolu yang lebaran mungkin akhir Ramadan lain mungkin dekat dengan Allah mungkin jauh dengan Allah atau bohong kayak kasut Idul Fitri kembali fitrah mudah-mudahan sing diterima amal urang amin sehingga hampura kakirangan ibadah Ramadan urang amin Ramadan kamari sing ditampi ibadah urang sadaya amin Ramadan kamari urang geus diuji ku Allah bener teu bahkan cek barudak saeutik Ramadan teu termasuk bulan premium non premium asep bulan pre makan dan minum bahkan Ramadan termasuk bulan pertalit non pertalit perut terasa melilit tapi meskipun pre makan dan minum pertalit perut terasa melilit insya Allah di bulan Ramadan kita tidak melupakan sholat non sholat tetap lancar sholat tetap lancar bulan pertalit perut terasa melilit premium pre makan dan minum insya Allah kita mampu meningkatkan Ramadan kemarin menjadi bulan pertamax non pertamax pertaulatan yang maksimal
Di bulan premium, makan minum, pertalit perut terasa melilit. Sholat tetap lancar. Pertobatan yang maksimal, insya Allah di akhir Ramadan kita semuanya mendapatkan bensin. Non bensin benar, surga itu indah. Amin. Amin. Diminta surga teh amin. Abi. Perak. Sehingga kurang ibadah orang kamari amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi aya boga budak sore teh itu bapana kudu sore ti heula leres contohan kudu bapana. Nah saya pakai kudu bapana kalau tak kudu sore ti heula kan maaf anak mah ibarat kacang ibarat budak mah ibarat kacang Mang Dadi ai kacang kumaha tuturus naon tuturus teh bisi budak teh nyamun tuturus teh pager awi nu ditancep-tancep di kebun kacang jangan luruskeun ka sok bener gitu petani eta teh jadi budak mah kos kacang ai kacang kumaha tuturusan usaha ku bapakna sabab bapakna nu boga tuturus kebun kacang kabagian kabeh tugas bapak kalau lempang tuturus tugas ibu ngabersihan kebun koret ini lain seri beda bulan sekali pasunatan eta pasunatan bersih di Nabi Ibrahim pasunatan eta leres hiji nyunatan di Nabi Ibrahim dua netekan buku pasunatan di Nabi Ibrahim disampaikan ke Rasulullah tilu nyetrip kumis lamun dilalaki bapak numira kumis setrip ulah kaliwatan cuma kumis perang sebagai pasar repot kan strip sunat nu kaopat sunat di Nabi Ibrahim ngerok bulu kelek sunat dikerok gabing si kelek kayak jago nu kalima sunat ngerok bulu sayang cadet sunat dikerok ibu sunatnya diduduk yes ibu ijik saset kumaha ya hadirin hadirat rahimakumullah hiji hayang boga budak soleh nu bapana kudu soleh ti heula nu kadua kumaha asep hayang boga budak soleh tarbiyatul aulad qoblal wiladah cek ulama bere didikan eta anak samemeh dilahirkeun maksudna kumaha lieur budak can lahir geus dibere didikan ieu Pak nu dianjeurkeun ku Rasulullah lamun hayang boga turunan anu saleh cenah hiji bapakna mere nafkah kanu janten bojo ku nafkah anu halal bae ulah coba-coba nafkah anu haram disetorkeun ka bojo dipeserkeun kana tuang ngeuleuten dituang jadi getih jadi daging jadi gizi jadi protein akhirnya bentuk jadi janin begitu lahir eta si janin bayi anak urang lahir hasilnya gedekeun tina barang-barang anu haram maaf eta budak bakal beas hate nolak karena perintah Allah jeung Rasul buang buluk kainu jeung ka bapa naon sababna digedekeun tina nafkah anu haram maka nafkah ke anu halal bae supaya kalahirkeun anak anu saleh pangaruh eta makanya bapak lamun ayeuna manafakuran ayeuna mah budak hese dititah sakara dititah ngalawan ngambek tafakuran bisi bapak baheula pernah mere nafkah ka bojo ka indungna ku nafkah anu teu berkah bera taubatan di ayeuna hiji nu kadua tina tarbiyatul aulad qoblal wiladah mere didikan ka anak sampai dilahirkeun di samping mere nafkah anu halal maka cara memprosesna kirang bala nurutan sunnah Rasulullah SAW maksudna kumaha memprosesna memeh sare aya proses bu punten Pak catat Rasul bade ngajak ebong ka Siti Khadijah ngajak tidur ngajak sosonoan ka Siti Khadijah Rasulullah masuk mandi sunat heula ibu pernah diajakan mandi sunat heula pernah teu nu disebut mandi jabat niatan nawaitul ghusla di jabat bi sunnatillahi taala beres mandi jabat wudu beres wudu salat mutlak 2 rakaat pernah ibu gitu diajak ucaroge memeh sosonan urang mah hayang boga budak soleh carana salah ya balik di sawah gua jeleng we ka kamar boho orang pacul menjelapna tonggong atuh budak jadi beras beuheung ya mah memeh sare meuli jangan lo bebek heula atuh budak lahirna hirupna jadi malingan entong ieu mah memeh sare liweuh
jangan kudu bima segala rupa sari rapat sawana awewe nak lah arah gitu lah butuh bener kudu bima sari rapat dokter nabi itu rek sae salah patu geras salah dina minum sari rapat pamajikan minum kudu bima jamu nama jamu sarua tapi khasiat beda sosokan tuh tadi pamajikan ada haluras tuh para lugu gara-gara kudu bima salah kira cerik ngepikan isu rapat tuh bisa kiri iya mereka setelah mereka begitu mandi sunat tiris asep wudu atuh al-wudu qabla naum bahwa indallahi syahidun wudu sampai besare bakal menang ganjaran syahid wudu sampai besare lamun sasana anak bakal diberkahkeun ku Allah diberi turunan anu saroleh amin wudu makanya kita boga ilmu ayeuna ibu memes sasana teh ajak salah kita ka wudu heula bebersih susuci supaya orang diberi turunan anu berkah amin nyai geus wudu nyai naon urang babacaan heula memes sasanoan Rasulullah besok babacaan urang anu mampu we atuh sok atuh akang nu mimpin nyai maca naon kira-kira nakang urang maca ieu hafal Fatihah urang 7 kali terus kulhu falak binas 7 kali terus shalawat kamilah 100 pamajikan nangtung bari ulak cangkeng si pamajikan anak geus sakalian tahlilan jeung aing nepi ka isu rek sosonoan diajak istighosa atuh bijaksana we loba-loba teuing ngalap berkah wes ayat 2 ayat mabaca supaya urang diberi turunan anu soleh soleha amin tarbiyatul aulad qabla wiladah bahkan yang aya riwayat Al Habib Muhammad Tiyaman Habib Muhammad Pak Ibu putrana 13 sadayana patuget jadi wali Allah daya duga kal hijau begitu dibaca manakibna eta kehidupan sadidin dan Habib Muhammad eta istrina Habib Muhammad laporan acara ogena cibarang kieu Kang abdi telat henteu mem bahasana henteu mem ayeuna mah bahasa nasional urangnya aya bahasa agamana naon head bahasa Sunda naon di dieu kauduran punya bahasa Sunda teh loba beunghar anu kauduran anu kotoran anu kareseban nya resep kareseban bahasana cek Sunda kareseban kauduran kotoran bahasa premanan naon eta aya nu bisa ditukang rewok utang putih iya bener ya Allah ya Rabbana Kang Habib telat ndemem cek Habib Muhammad Nyai anjeun hamil leres Kang Abi hamil alhamdulillah eta dina riwayat ketika Habib Muhammad bade sare jeung istrina dikenceunana cek Habib Muhammad Nyai anjeun sare sing tibra heug bae ulah kaganggu ku akang ngan sing ridho ieu leungeun kenca akang rek ditumpangkeun dina luhureun patuangan Nyai sementara leungeun katuh akang rek nyepeng tasbih bade naon Kang aya wirid nu bade dibaca ku akang aya boga anak ahli ibadah akang teh wirid naon Kang hiji akang rek ngaoskeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 4000 wan surat hiji dua akang bade ngaos Tuhan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama 313 wan surat sabada eta akang rek ngaos Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab 313 wan surat terakhir akang rek ngaos selawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 10.000 wan surat subhanallah wajar anak-anak turunan acara di wali Allah dan caranya halus kuring nyoba Noel kabelum bojo neng saya sini gerak cepat majikan maksud lo maksud gua begini
neng salesing ibra ulah kaganggu leungeun anu kenca tumpang geuna beuteung neng leungeun katurek cenah tasbih pamajikan teu ngalayanan eta teu ngajawab soalnya geus ngerek ti heula kuring mulai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah karep meunang 30 pamajikan ngojak dengerekan budak kata paling betang dengan kuring karena cangkengnya morosot getek lalu kemana minjurnya ada lagi coba panasnya tidak mampu masalah sakit lobaknya pancan dicoba kurang beres ya udah cita-cita pas ngeluh yang suwe tapi cara asal karena dipakai kirang barat teman dia sunat-sunat wudu heula memesare suwe berkah menang fadilah keutamaan dina wudu memproses turunan anu bagus teh ku cara bagus heula da urang hayang ngahasilkeun kue anu geunah produk anu geunah racikanana lupas mentega ka sakumaha logna sakumaha gula ka sakumaha ngopenna sabaraha menit supaya hasilnya bagus cara maka nak ulama disebut tarbiyatul aulad qoblal wiladah mendidikan ke anak sampai dilahirkan budak maneh dilahirkan tapi geus dididikan anu bagus seorang indung bapana kudu make cara-cara anu bagus hiji eta nu kadua tidak bagian nu kadua bagian nu katilu hayang boga budak anu saleh tarbiyatul aulad ba'dal wiladah mendidikan ke anak sabada dilahir tanya pakai gambar dan budak lagi lahir berarti istilah didikan kumaha asep cek ulama tilu kakuatan tanamkeun ka budak tilu leutik ulah diarep-arep ngadidik budak ku tilu kakuatan geus gede sabab ku zaman ayeuna ngadidik budak geus gede lain nurut malah ngalawan ka indung bapa matak tilu leutik mana ieu kakuatan hiji quwwatul aqidah kekuatan akidah iman nu kadua quwwatul tarbiyah kekuatan ilmu agama nu katilu quwwatul ibadah kekuatan ibadah tilu kekuatan tilu leutik ditanamkeun supaya geus remajana dewasana ya budak saleh kekuatan akidah nu hiji budak lahir ka alam dunia budak diadanan di komatan eta teh dalam rangka kekuatan ibadah akidah naon sababna akidah barudak diwujudkeun ka Allah eta orang lahir bagaikan kaset rekaman yang masih kosong can aya suara naon begitu lahir dikumandangkeun direkamkeun adzan Allahu akbar Allahu akbar nabi Allah geus direkamkeun kana hate budak nabi Rasulullah geus direkamkeun kana hate budak cukup asep wadan ku komat henteu turutan kolot baheula indung urang lamun ngasuh budak bibirna basir terlepas ku kalimat Allah ai ngobrol jeung orok teh indung baheula mah Allah ya Rasulullah bageut deui sing soleha Allah ai ngobrol teh kitu ai ibu ngobrol jeung orok kitu tah ye udah pergi manting anak dimanting anak juri bapak anak juri budak di mandian di kayu putihan di sedok di sifat tapi kababak belur eta beungeut budak pangku itu di kolototan anak ieu bagenanya anak saha bu anak sia eta orang jadi ulang terus tadi aku ku indung orang jadi mikir ada anak saha teu wajar bari cacaderan ngomong dieu ai ka orang teu ngomong cadel benes we si kasep si bageut ieu mah ikapep ti laja ti umet di soal kabeh aya so anak iya ilmu baheula budak ceuring tengah peuting bageut kasep ulah ceuring bayah kieu tatangga kagandengan mangga hayang sarehan istirahat ti isu peluk ketika sore kaulan manehkeun mari to mah ikhlas kudu kaulan maneh di tengah peuting nu penting maneh jadi budak nu saleh bageut kasep sing taat ka Allah kata Rasul nurut ka abah jeung ka bapak bageut sok boboting diayun kumaha ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji anfal bayaji
rabbal alamin ya ughairal judi wal karami. Anak protes mah eta mah cindai Siti Nurhalisa eta mama geus tana tuh India mah ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syahri wad daraji anfal tayaji rabbal alamin ya ughairal judi wal karami. Ya Allah menang ganjaran disahurkan menang pujian sahabat lagu mana ngucuk kok masih belum sholawat daripada buat tengah putih dibanding ayunan gitu supaya rindunya kasurupan gitu aja yang depan budak cerik tengah putih baik sabar ini lah palotokan cepet ya rokun mau batur gue kiu mau layak udah ngecerikin orang kasurupan ayun mah di ayun ayo yang jadi suku budang ngobrol sio deui buru ayun di ayun buating bingungan ayunan pada hari minggu betul kayak ke kota budak lain molotot mikirkan aku tak budak dari berapa minggu dari belikan kota di kaya tapi ada asal lagu budak tapi kan istilahnya tahun ini sok pakai lagu kreatif instrumen nggak di ibadah atau ganti judul tuh hari minggu hari Jumat atau cocok belum saya mau bola banyak judulnya hari Jumat pada hari Jumat tuh ikut ayah ke masjid kan masjid pakai sendal jepit duduk samping Pak Khatib mendengarkan Pak Khatib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah tulis Pak Lud saya guru Pak Lud itu pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran. Nah ini datang bapak anak kerja bapak bawa lagu matematika dengan kerja biji jumlahkan jadi 2 aku bisa ngaji nggak bisa ngadu anak juga lu aja 2 jumlahkan jadi 4 lu bisa ngadu anak dia bakal menang berkat tuh aja budak nama reja tahlilan terus besok di bawah tuh bapak Pak bapak jumlahkan jadi 8 lu bapak berdekat malah hasil barang hakan dia budaknya mulu dan terus 8 jumlahkan kena kelas barang hakan pasti bakal awet beres itu udah ngaku reja 1 juz jumlahkan jumlahkan 2 mohon bisa bapak beres bisa mereka kami toha nah hudang miran tuh telodan 2 jumlahkan genap opat terus mereka kami toha pamajikan bisa opat setuju bapak-bapak? Alhamdulillah. Ibu-ibu setuju? Pasti. Bu. Ayo ngadu caranya setia ayo. Akhlak Siti Khadidah anu di bumi. Namun asal bedakeun hiji Siti Khadidah pinter nerangkeun caranya ku bahasa teu wantun ngaluhuran suratan saroge. Gelis kada sakedap Khadidah nyamperkeun bari tungkul labbaika ya Rasulullah bade aya naon Gusti utusan Allah rendah suara upami teu ngarepotkeun hayang panyeduhkeun cai susu kaula mangga didamelkeun ku abdi anosan sakedap nikmat bahasana beda jeung Khadidah Khadidah urang lain karawang tubuh pindah hati dulu kata salakirna datang balik di sawah nyai panjenengan kopi tonjol di dapur pamajikanna jinjing termos gelas sendok tabrukeun hareupeun salakina ieu geus sia ulah manja hiluk teh
Bang kopi ini berbuat batur, sih kan bukan dengan. Dengan ramos, gelas itu kagula. Selakin nama gulung, selakin kopi nama anak terok gulung sila. Terus akhirnya kopi tengah daki. Kayak apa kayak gitu dia? Masya laki suudon ah. Nyapunya. Wah aku. Bahasa rendah. Nyai kada sekedap hasil ngaji. Mau sih panja mau sih ya Allah dua sedangkan caroge kuting kahraku si Tony yang kami ngobrol sareng Rasulullah tunggul tewan tunda teu wajah caroge hari ibu ngobrol jeung caroge gitu tuh kumaha tuh terus mana nggak kanong hijau cibuk muncrat udah cigong balik-baliknya dia praktek terima harus bersaki lulus tap cek salah kira hasil ngaji atus kalian tempat atut sepenuhna kahormatan disangatkeun ka pangarsa Bapak Kiai Haji Asep Mubarok anu ti Karawang Cikampek waktos disangatkeun. Rasul dari keluar di bumi nak dijajab dicepeng Gusti Khadijah kadang-kadang dijajab dari kapayun Gusti pada berjuang ayuna leres geris doakeun sing hasil kaula amin doakeun ku abdi Rasul keluar di pantau masih kadang tinggal di Gusti Khadijah ditutup dan jendela dina erang-erang ditutup begitu Rasulullah belok tina jalan tengah tinggali namanya Khadijah kunci pantau ngaduakeun caroge supaya berhasil ieu sok itu Allah Tuhan yang linganan gitu saking nangis panasan motor diharap pamajikan di dapur kieu nyesel kan tapi kan gerewek saking diharap nyai akan berangkat belang teuing lain nyampeurkeun lain mau gerewek di tukang njor sing atuh roba maaf poin mah percaya rajin karena ibu-ibu ngaji daripada lelaki jujur berarti ilmu agama ilmu ibadah ibu habis komplit dapat rajin ngaji jenggur capek awewe tadi isu pengajian ada lohor pengajian datang penting pinuh awewe bahkan lamun aya gerakan majelis talim ibu-ibu rasan paling bener gak? Hebat ibu-ibu dibandingkan lelaki tak boleh di Karawang lamun ngayakeun pengajian tara lobang lendang lalaki Allah undangan disebutkan Karawang 500 bulan limaan nanti aksi kawin okat saleh hiji batu menyemodal ibu-ibu tolong undangan ibu-ibu cukup 5 undangan kali 5 majelis taklim ibu-ibu datang 500 hebat ibu-ibu dan Allah ngejo munyuguhan awewe maresep kami gak sombong menyuguhan lelaki awe sok diharapkan lelaki mah kue awet kali lelaki katanya modus nambah batur maleng jauh lebih hiji ibu-ibu di mana-mana, masya Allah pengajian mau gerakan ibu-ibu ada. Nggak pantas pak rumah hargaan bener kalau itu. Jauh lagi di Indonesia yang numpang dulu ke negara Indonesia itu bukan laki lagi. Ibu-ibu, bukti awal kan Indonesia bawa-bawa. Indonesia disebut ibu pertiwi, berarti itu awal. Lain bapak pertiwi. Jakarta ibu-ibu, pakai ibu kota. Abah kota. Kada haram bebeak ibu-ibu sok buras bubur ibu kan yo bugis bakso mbak apa nih lain masuk
bakmi mbak mie ayam umi mbak ayam bajigur mbak mas jigur kadang ayah orang laki ayah laki kawajan papais ayah tapi yang penting ayah papais ayah kolak nah laki ayah kolak berarti laki nak ngekok pamajikan nak cilok tuh aja deh awewe manggil kayak aku awewe awaknya deh aku awewe laki nak boga sok suku indung suku disebut lah beberapa suku bitis ibi lain mantis bujur ibu ceri aja buuk ibu bibir ibi mata emak tapi kami jawab belak tidak mata inci lah salah kira kok rong dan ayah ayah itu ya putri nah mayoritas kesukaan ya bahkan si pada jadi suara ibu-ibu ya Allah ya Rabbal alamin sabab gerakan majelis talim ibu-ibu begitu hebat di mana-mana menjauh subhanallah isu-isu kayak pengajian rutinan padahal imah lupa pegawaian ibu leres saya lah ninggalin lupa pegawaian ke dalam ngaji kesesahan dan engkek balik ngaji bahkan yang nekat ibu-ibu kata ngajian mawasi sehat kayaknya sukiai bener Pak rajin ibu sing berkah amin ya Allah ya Rabbal. Jadi Siti Khadijah akhlakna bahasana santun tingkah lakuna mulia teras tahun ini cenah berkatilu akhlakna Siti Khadijah sok dandos ngageli Siti Khadijah di mana rek kayunan Rasulullah. Jadi dandan Siti Khadijah rek kayunan Rasulullah. Ari ibu kegelisahan ibu yang saha sudah kurang ojek cek saratina buka pasar kawandakan babak berur pabrik cat paralinah kader hidung koneng hijau gono karaya tiap pojok disemprot ojek luar aja ke pasar dia aja saratina kamarnya bukaret Siti Khadijah udah cantik alami dan lagi ketika Rasulullah nyamperin begitu duduk bersanding ting pagi sampai sore Rasul betah tewani ingkah ngajauhan Siti Khadijah. Umar bin Khattab kaget suatu saat Umar bin Khattab nanya, ya Rasulullah aku pernah melihat kau begitu rapat dengan Khadijah betah di samping Khadijah dari pagi sampai sore aya naon Gusti sareng Siti Khadijah. Rasul jawab, Umar anjeun ningalikeun kaula leres kaula betah cicing jeung Siti Khadijah leres Gusti aya naon kaula jeung Siti Khadijah kitu Umar leres kaula betah teu wani ngajauhan Siti Khadijah sabab lamun neuteuk wajahna ningali bidadari surga lamun ngambil sesingitanna dina badanna eta sesingitan anu dipikasep ku kaula. Mata ibu kasalaki nawarkeun akan resep parfum naon rek sarete cek salakina aks cek ibu nama ke aks ibu bapakna jawab kesan pertama begitu menggoda selanjutnya terserah sia melalui rek sarete cek salaki belum cuma salah pakai minyak air mata duyung dipakai urut kamandian mayit tahu deminya salat masuk ke kamar baikah bulu-bulu berapa pamajikan jengkang itu para lugu berbolong isirat terus salatnya innalillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illa huwal hayyul qayyum kata ayat kursi Gusti ya jerokan atas ada penampakan sih kata ada kaundangan mau aduh telit diucap lalu bedak pertama bedak kedua kalau belum lagi tiung karyasi jeroanana canduarana dibuli itu karyasi awet mereka udahnya salah kita mulai jengkang di tengah ima kalau dagun ketika kerekna dari salah kita malor di tengah ima membuat pemajikan dandan dan ngebulit tiung ke Masya Allah tiung di karyasi bulit ke turun kalian gantung ayes ya salaki mah simpel dandan pakai kopiah lebih lelem pemwe kieu tah salaki mah nutu pakai kopiah paling nu pakai kopiah paling lelem kopiah dan kawandangan da pakai kopiah ge sembarang aya ilmu nak kieu jeung kawandangan jeung ceramah lurus di tengah-tengah karang
nggak seletik kenapa kaji jam sholat bulan halal karena sujud kopea ada cara nah dalam jengkol palangkeun balak genep ieu modal sih nanti jeung metoka metokannya kalau balak genep kumiran teh dipaehan modal Pak cek metokan jam pae jarelo duanana Allah nanti jeung metoka dipaehan ku balak genep istimewa ya ada ceramah model kopi yang dijieulkeun pada hadis mah ceramah ini bawa nu balik itu heueuh cek nu hadir teh anu hajat salangon anu balik tukang jengkol cenah doana itu ya kayak cara Ibu bapak dari hadirat rahimahullah ibu nanya Asep eta Siti Khadijah tu solehah teuing nya mulia anu ngadidik aya saha ngadidikna Rasul ucapan sarobena berarti bapak lamun hayang gaduh istri solehah syarat bapak kudu mampu jadi contoh soleh di heula pikeun bojo. Lamun bapak hayang disopanan ku pamajikan, bapak kudu mere contoh sopan di heula ka pamajikan. Benar Siti Khadijah mulia bahasana. Rasul panggil ka Siti Khadijah mulia, "Ya Humairah, bunga mawarku cantik, cakep, ka dieu sakedap." Ibu sok gitu-gitu tarang salah. Ya lalaki kakaknya. Atau rumah sopan pamajikan salah tidak ada contoh celik-celik sanggeunak manggil pamajikan nyong ka dieu nyong pamajikan leuwih kasar ka jawab ayeuna jebrang bapak si jenong jeung si jebrang ulah kitu Pak mata ibu boga pi omongan ke balik ngaji ngomong ka saraki kadenge teu tadi ta si Asep ngomong Rasul mah ka bojo teh bunga mawar kang manggilna bunga mawar agama salila rumah tangga jeung abdi cantrana manggil bunga mawar cek salakina bari ngagoa wajar Rasul manggil Siti Khadijah bunga mawar sabab Siti Khadijah na gelis ari ya cek pamajikan anak Allah itu tukang goreng-goreng di orangnya cinta begitu itu budak plus 18 aku hayangnya sekali-kali dipanggil bunga oke siksa kira oke hei bunga jawer kotoku ada pembangkanya saudara dan bau hasil kami so lamun hayangnya masalah mulia nyata salaki nusok ngamuliakeun pamajikan eta salaki mulia lamun hayangnya salaki hina nyata salaki nusokna hina ka pamajikan siapa lagi ya bulan-bulan karena bapak bunten sakuma bapak beunghar triliun dan harta bapak rek mayar jasa pamajikan mau kabayar jujur maaf mana jasa pamajikan hiji pamajikan mengalaman men miceunang getih kotor sabulan sakali lesu jenjang menuju kehamilan ciri awewe sehat men darah kotor dikeluarkan jenjang menuju kehamilan bapak ngarasakeun men teh cenah bejana lamun teu men anu nyeri awak nyeri tonggong nyeri subuh bener eta teh ibu kuping bapak ngarasakeun teh yang kali mah bersih we eta cek ibu-ibu atuh Allah teu adil nu men awewe justru adil naon sababna biologis teh dicipta ku Allah strategis teh bener hebat Allah nyiptakeun ibu men penanggulangan ada gampang makanya sok tekna khusus sok lamun abah laki men hesek dengan sok tekna udah bungkus pakai soran kebijakan anak hebat ibu mens Allahu Akbar Allahu Akbar ada lohor Ibrahim kerek ibu lebih kasar cek sarakina dosa siap sholat ibu merejak sorry kan mem gimana ya tengah jawab Ramadan berak-berak di kamar dahar cek sarakina saya kanya orang terpuasa ibu merejak sorry kan mem teman saya dele karena kalau ibu boga salah kita sholat arah puasa buru-buru kamu lagi sotek
Gimana masalah? Orang kan karena semua karena sholat siap. Mer dua jasa awal itu bisa dibayar itu salaki. Naon ham. Amin. Karena bulan 2 ke hamil geus kokoan ribu awewe nyiram leres teh. Kok 8 bulan 8 bulan beuteung gede masyaallah. Bejana cek awewe. Sareng guling gasahan saraki make rek tibra. Ibu mah ngijir teu geunah beuteung gede asal kae. Keklok. Nakuban sieun menjret. Sarekan karak curiga saraki sieun naik. Naik ke puncak gunung gitu. Dan lupa geus ngebungkiung teu para rugu awewe hamil 8 bulan geus teu puguh organisasi lah. Kagean leumpah. Kadang-kadang bujur di dapur bujal geus diburuan ieu. Karunya Bapak mah tong ngasaan 8 bulan, sabulan bae nyobaan. Laki hamilna gampang, di dapur kalapa 5 siki, beungeutkeun kana beuteung, tong dilaan-laan sabulan tah. Ka mana-mana bawa gepor lalaki sih. Kasing karunya ke pamajikan. 2 hamil, 3 jasa awewe teu bisa dibayar ku lalaki naon? Ngalahir nyawa taruhanana. Ibu mah jeung bidan di kamar ngecerit maratan langit kocak maratan jagat ngaluarkeun budak. Saraki mah di luar we jalan jalan bari nyokan jinggo wiridan. Lagi awewe. Cek terus tuyung ya kan. Jika tu sampaikan pamajikan berkahijau dari semangat nyanyi sabar tawakal pasrah ke Allah baca Bismillahirrahmanirrahim 7 kali tiupkeun kana mun-munan awewe anu rek ngalahirkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Kedua, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Sok baca eta Al-Qadar 7 kalian 7 balikan ditiupkeun kana wajah pamajikan anu rek ngajuru. Nu katilu kalimat baca Hanna waladat Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil maqbud usapkeun kana patuangan istri anu rek ngalahirkeun. So hayo ijazahkeun eta lalaki amin naon lancar lahirna moal aya halangan rintangan amin sok dibaca ku bapak kitu teu bisa maca atuh beres semangat pamajikan nyai sabar tawakal kaluarkeun tanaga geus Kang jeung anak barbar dicas bareng hayo salakina serius ngaheujeun pati heula salakina ngajuru tapi kabidan leuwas ge orok bau naon lancar kene salakina dia kali orok teh bijil langsung renang geus eta takon obat mana jasa awewe teu bisa dibayar ku salaki ASI air susu sabaraha tahun diri dieu ku anak ibu 2 tahun diri dieu bahkan baheula mah loba nu lila budak SD kelas 4 budak kelas 6 budak umur 4 tahun masih kali nyusuan baheula mah aya leres pinya 4 tahun budak masih kali nyusuan baheula aya nama geus karoret indungna budak lahir teh disusuan bikin ka sapi. Budak orang kan mau dibikin kasapi kayak gede wes leutik anakna digorang jangan dia coba anak sapi ya 2 tahun ibu diri dua ke anak beres gedahar teu bisa seueuh indung maka teh sahuap sangu orok bapana teu bisa karepeh bahkan bapana mah bikin jejeritan eta orok da aral bapana mah repeh aku terhadap si aku itu udah tega tinggalkan sanggup melindungi kan ya Pak kadang-kadang kasep baru kadang karunya ibu mah dan bapak ibu mah galak bapak mana juri diperkenalkan bapak juri tadi mah ibu indung orok repeh sabab stop kontak orok aya di indung aku pindu, kodok, burial, lol stop kontak eta orang langsung cicing nah bapak nanti bisa udah tuh buka stop kontak bapak aja di indung indung sare tibra boga orang kerkerek indung indung nu nyaring kaganggu ibu mas sering leres teh kabelah heula anak sanghalan eta orang kodok burial lol
cek indungna bari nyusuan yang sare deui ngalendak deui bari nyusuan hudang deui wae dari oa-oaan hiji deui gude sorangan indungna curiga ya orang bijil di mana ini tembok tukang Masya Allah orang jadi juara wesa asokan Palu begitu mah benar kusia Palu ini nggak gue kami tak perjuangan ini dulu mantap maaf lalaki ulah sombong ke pamajikan awewe boga jasa nanti bisa dibayar bisa lagi anak ulah berdong kaindung nama sababnya sakubara cinta anak ibadah pardu surat TK3 haji umroh tiap tahun lamun ngajarikan hati indung eta budak di akhirat wal menang syafaat kanjeng Nabi Muhammad ancaman berat ya Rasulullah al-aqu liwalidayhi dalam ada sok ngajarikan hati indung bapak wal menang syafaat satu malah cinta sholat pada sunat ketinggalan puasa pada sunat ketinggalan maaf di akhirat mau menang syafaat lamun urang ngajarikan hati indung mau kebayar jasa ke indung wah ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi menangkap ke 17 saya bolak-balik ke rambut dirinya menyusui mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra putrimu ibu wanita yang ayo apa yang alatnya ayah lagu ayah ibu berangkat jasa diangkat derajat 3 tingkat di atas bapak ada satu riwayat Rasulullah disuruhkan sahabat Gusti indung bapak abdi moriyogi kedua mana kudu dibayar untuk abdi indung sahari Gusti indung sahari Gusti indung sabarata ibu sahari Gusti kakak bapak anjeun indung sabaraha ibu bapak setuju indung sabaraha bapak setuju tadi setuju ada jadi guna kalau kita bicara kan nyandung mas ya kan maksudnya diangkat derajatnya ibu di atas bapak tapi sosial itu ibu lah sombong beda derajat diangkat di tingkat Rasulullah nah sahabatnya tetap ibu lah nulis rumah tangga yang menang surga Allah ayam lalaki ayam caroge Allah mau ngariduan ke ibu lamun salaki ngariduan ke ibu pen ngaridu Allah ayam ngariduan menjadi salaki dari masing-masing punya keutamaan saling menghargai daripada keutamaan dan saling menutupi dari segala masing-masing kekurangan karena kurang aja rumah tangga jadi contoh bikin anak-anak simsalol solehah sawabinu bapana mampu jadi contoh soleh bereskan budak akidana kuatkan walaupun ke Allah bukan duaku batu tarbiyah kan dari bereskan serizki ilmunya diletik ilmu naci ilmu agama memeh si rizki diwaukan karena matematika cina wauhula karena ilmu fikih tata cara ibadah memeh rizki wau karena ilmu sains teknologi cina wauhula ke Allah cina ke Rasulna memeh rizki wau karena ilmu bahasa Inggris cina wauhula karena ilmu bahasa Al-Quran memeh rizki pas sehat ngomong bahasa Inggris cina pas sehat rizki baca Al-Quran. Jadi itu dia maksud ke Rasulullah di hadis talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin wajib dengan ilmu ka Islam lagi jeung awewe nu diwajibkeun eta ilmu dina tafsirna ay syar'i ilmu agama eta diwajibkeun diheula. Jadi kadang-kadang ada ilmu dunia, ilmu agama dianggap dan budak bodoh tidak mana naon, cilaka, rugi, ya. Modal dari tukang jaga biaya umum mereka jutaan tanya sama budak kami bisa ngaji Quran aja nyilaka dan di akhirat gak gusur hidup bapak na'udzubillah dari su'alillah Pak, cek Rizki Pak, Rizki pengen bisa bahasa Inggris kamu ikut kursus misalkan ke Rizki cuma cek dari halus Rizki
Bapak dihukum. Di mana kursus bahasa Inggrisnya? Di Jakarta Pak. Sekalian Rizky kudu milu kursus bahasa Arab dah. Kudu adil. Tuh bahasa Inggris kalau bahasa Arab kan jarang lu kursus. So, ayo perhatian. Padahal tuh bisa bahasa Arab ribu sok sarua. Pak Haji sok tuh bisa bahasa Arab. Padahal ribut di Mekah. Nawar barang pas nuheuh daun halal ngumpul halal nawar. Orang Arab kesal kan haram. Jadi haram. Belum pasnya di Indonesia di Arab. Pada orang Arab mah letahna logatna bahasa sok beda loba lemun jadi kin kola jadi gola akullah agunlah. Nanya ka jamaah Indonesia keuna heucai agunlah. Maksudnya kaulah nyarita orang Indonesia nggak salah dengarti motor berbolongan bola saking kencan. Orang Arab mah uleng ya saking rasana. Seorang Arab ayo kelas syukran beres terima kasih kepada Arab syukran. Indonesia masalah deui wae sama lu kenalan barengan oh ente syukran pepen. Orang Arab bikin pusing tadi saking kayak pepen geus ribet. Nyari mungkin jadi jelema bodoh tak mulai jadi jelema bodoh sok luhur. Tuh pemuda bodoh sok tahu nongkrong di jalan di seberang jalan ini nangtung tanpa tatanya budak muara bodoh mikir menangkan lewat ini rek nyebrang lalu dibantuan mentaskan ayo menangkan jalan tanpa tatanya budak muara lompat nyebrang jalan dicekal dengan ini hebat bekas satu ini geger mereka lagu kayak dibawa ke mana kalau katanya mentas begitu beres mentas budak muara ulang ngambek kudu makan nuhun kan dibantuan bentaskeun ini mari polotot dan nuhun kenal sia aing kate bentas dibalikeun deui ka dieu si budak muara oh aya tadi manang tuh ini tuh rek bentas apa reureuh aing urang hese bentas pan imah aing belah pitu kudu dibalikeun deui ka dieu. Cek budak muara atau budak mati ngomong siang dulu manten. Ih nggak dibuka jelema bodoh. Ini sudah setrikaan budak balik. Hijab. Kata bulan jadi jelema. Lepas ustadnya harapan jelema bodoh mah kalau ribu ustadnya jadi ribu. Ribu jangan berat. Ustad jauh-jauh di mana kamacir dan di mana edakan kamacir ke usaha dan jelema kaharujanan. Ustad balik mulus betul gara-gara ngarujak mapis. Betul asup ke masjid ya Ustad ada oke ada usaha salah serangan juga jangan aja mulus betul ke buat yuk jangan di masjid ke WC karena genek takbir kotor jelema bodoh kopatan kamacir datang cek jelema bodoh bukan dulu waktu jadi rek sholat anon ribut bukan rek naon ya atau ini masih rek sholat sholat atau sekalian tak naon ajarkan kuring-kuring hayangnya harus sholat bahwa ada kubur dong ada jelema opat cebutan dulu lagi ajarkan akhirnya we praktek latihan akan imah praktek ada sekalian kemus betulnya kuat. Eta preman ala rasul kobatan cek ustad ngajadar kagigir cek susah urang kan ya kumaha praktekna geus toloban ngomong eta turutan we kuring ustad ngomong gitu ustad ngagoa Allahu akbar subhanallah ya preman obat Allah akbar bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ustad ngahuleng berarti salah preman ustad tadi ngomongnya turutan we kuring alhamdulillah jadi bareng gitu kan ustad mikir aing sholat yang jelema bodoh ieu ustad ngalieu ka tukang kabejaan nu ieu mah tong diturutan eta preman sing galak gitu kan nu ieu mah tong diturutan nu ieu mah ngaromong ngariluan ustad mikir pusing ngalieu ka tukang lain gitu eta preman galak lain gitu
Ustaz pikir di hari Ustaz, waduh kacau ya sholat kadenge kupengan, waduh kacau ya sholat, waduh kacau wis mabut mules sholat kacau. Ustaz janda para burebak lumpat kabur diundang ku preman dari sangkaku preman eta lumpat kasih kene sholat padahal Ustaz geus teu kuat beuteung mules di masjid WC balik ka imah jauh. Cek Ustaz pikir lah geus reup-reupan poe ieu aing ka kebon we Ustaz ka kebon samping diangkat porosot calana gok di kebon nagok akhirnya ka tukang preman keur nada sagong obat da preman biru disangkana beneran nagok sholat kene eta di kebon. Kalau tadi tarik sholat berjamaah itu jadi modal berjamaah. Ya, jelema bodoh dari bodoh bisa ambil mantap tadi. Ambil teripu rumah tangga si Rizki ulah dicekap jadi jelema bodoh, cepat jadi jelema ngerti supaya ngangkat kabagja ke indung bapak. Amin. Lalu terakhir, nah kewajiban indung bapak sama dan anak-anak. Bere kekuatan ibadah, kuatul ibadah. Jadi sholat di leletik daya, cina bau ke masjid budak, cina rajin berjamaah. Lalu sendiri di leletik insya Allah. Di mana minyak remaja dewasa, ia budak maluan meninggal ke ibadah. Sok seraja bias jauh cekindung di bapana. Rek mungkin di mana-mana ngumbara, di mana-mana pasti. Kata budak bakal taat kalau Rasulullah sabab budak ibadah kuat di leletik. Lamun kang dari indungna teu mampu ngayak ngadidik ieu budak si Rizki maka anterkeun ka nu mampu. Saha tuh para ulama para kiai aya madrasah aya pesantren aya majelis ijab qabul anterkeun ieu budak serah terima jeung kiai nu ngadidikna. Mudah-mudahan manfaatna boten juga sebelah keberangan pas jam 12 2 jam. Seharusnya atau mau kali-kali asal kali itu sebenarnya. Namun hasil turing ibu kecapean tadi mereka yang video yang jadi orang satu timur beliau isukan ke Jakarta ke daerah tempatnya isukan acara halal di halal pabrik dari asu ada kayak nama sawal di kamari dan setiap di sawal kuali itu sabar haji maka diayakan anjing menggamari mah opat koe murid surade jumanggu oke dia balik-balik kerja tidak ada kalau orang ada masa putih anjing si dua di Jakarta di luar nawet minggu payun ke Brunei ke Darussalam namun kayak ngondang ngobrol akan cadar sebelum ngomong namun kayak ngondang namun kayak ngondang banyak peluang sana lagi daripada ke Brunei atau luar pulang gitu gimana orang kan lakukan sing sehat umur karena tidak ada kasih berkah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa syafi'il a'zam wa karimina wa mawlana Muhammad wa salli wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sayyidina ashabi rasulillah ajma'in. Inna Allah ya rabbal alamin a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwaffi ni'amahu wa mazidah. Ya rabbana alhamdulillah ya rabbil jalali wal ikrami wa 'azimi sultanik. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم يسر رزقنا واكثر اموالنا رجال العباده ولزياره مكه والمدينه واقصر تلاميذنا وضيوفنا الاستقامه في قريتنا وسخر لنا مخلوقات اجمعين كما سخرت فرعون لموسى عليه السلام ولجد لنا قلوبهم كما لجد الحديد لداود عليه السلام فإنهم لا ينطقون إلا بقدرة قبضة الله جل ثناء الله جل ثناء الله جل ثناء الله برحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هدانا الله وإياكم أجمعين والله الموفق إلى صراط الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.